Biografi Raden Dewi Sartika. Dewi Sartika lahir ti keluarga Sunda anu kawentar, yaitu Raden Rangga Sumenegara sareng Raden Ajeng Raja Permas di Cicalengka tanggal 4 Desember 1884. Nalika anjena janten murangkali, anjena kantos berperan janten guru satu sekolah sareng rerencangana. Satu seramana pupus, anjena cicing sarang pamanna. Anjena nampi di pendidikan anu saluyu sarang budaya Sunda ku pamanda. Sanaos anjena satu acana nampi ilmu budaya barat. Dina 1888, anjena ngalih ka Bandung. Tanggal 16 Januari 1804, anjena nyiptakan sekolah anu disebut Sekolah Pamajikan di Pendopo, Kabupaten Bandung. Sekolah teras dialihkan ke jalan Ciguriang sarang gentos nami janten kautamaan istri school di 1810. Dinas 1812 ayah 8 sekolah anu sumebar di Jawa Barat. Teras-teras berkembang janten hiji sekolah per kota sarang kabupaten di tahun 1820. Dinas September 1828 sekolah ngagentos nami janten sekolah Raden Dewi. Anjena pupus tanggal 11 September 1847 di Ceneam nalika nuju perang kemerdekaan.